Lian ti tahu oleh-oleh khas Sumedang sejenanya ya tahui Cilembu. Nomor di ke lamburna atau anu sejemulang dei ke tempat gawena. Tingrariung marilihan hui Cilembu anu kawentar rasana amis pulen turta ngandung madu di jerona. Lantaran hargana murah, nomor li hui Cilembu teh tepi kamang kilo-kilo pikeun bagi keunan ka kadang wargana. Kios nu dagang hui Cilembu anu ngajajar di Jalan Cadas Pangeran Kecamatan Pamulihan Kabupaten Sumedang digegekan ku warga. Rasa hui anu amis pulen tur talegi teh ngabalukarkeun nu mareuli di deuyeun. Cukup ku duit 15.000 nu meuli bisa menang hui Cilembu sakilo. Hui anu dibeuleumna dina open ngalantarankeun rasana legit lantaran lian ti pulen dina eta hui teh teu weleh juuh ku saripatina anu badis madu ti jerona. Prak-prakan ngolahna anu apik ngabalukarkeun rasa hui Cilembu beda jeung hui sejena. Nu mareuli oge bebas milih tur ngasaan hui samemeh meuli. Galibna warga mareuli hui Cilembu genep tepi ka 7 kilo pikeun oleh-oleh keur kadang wargana di lembur turta tatanggana samulangna ka kota. Itu kenapa sampai ketagihan hui Cilembu? Soalnya rasanya enak, manis. Terus teksturnya lembut. Jadi suka aja. Ini kalau dibandingkan dengan hui yang lain? Terus ini juga buat oleh-oleh juga. Jadi nggak cuma buat sendiri, tapi buat oleh-oleh. Jadi kalau dibandingkan dengan ubi yang lain lebih manis ubi Cilembu gitu? Iya, lebih manis ini. Beda rasanya. Cilembu! Iya, ubi Cilembu. Iya. Kenapa beli ubi Cilembu? Karena ciri khas Sumedang buat oleh-oleh di kampung, Pak. Dari rasanya sendiri? Enak, gurih. Beda sama oleh Cilembu yang lain. Pamirsa nu tacan ngaraosan amis tur puleun na hui Cilembu, taya lepatna nyobian. Lian ti hargana murah, hui Cilembu oge cocok jadi oleh-oleh pikeun kadang warga di lembur, tur tatangga mangsa mulang ka kota. Diki Darusman, Bandung TV.